Nah iya sepanjang Ramadan kemudian Syawal urang mah ngeunah dahar ngeunah nginum ngeunah sare mudi ka Jawa Tengah Jawa Timur nu kaseberang balik deui ka dieu di batur mah keur mempertahankan sejengkal tanah supaya ulah benang ku Yahudi pararaeh anak incuna jol bae kamari tanpa diundang kurang Palestina datang ka dieu pan model eta aja bangunna tenang nyaritakeun perang ya perang mah biasa bae cenah suhada yang telah gugur sudah duluan ke sorga caknya yang di Indonesia mah yang menonton belum tentu ke sorga beneran sih yang ngomong ya tenang dek daun teh jadi orang Palestina ka dieu dititah ku guruna kesambaragat jadi boga guruna di Mesir boga guruna di Afrika boga guruna di Palestina di ditu nu guru kahiji Palestina kedua Mesir tilu Afrika kaopat aya di Indonesia kemudian masih kene aya di Yaman mantak engkenya bakal ka Yaman ka guruna deui nah ieu datang ka dieu titah nempo nyana ku guruna sarua diantarkan embung jangan mah datang ka dia sorangan balik sorangan wallahu alam Palestina apakah deket pengodokan ya orang itu tahu misteri ya tamu wallahu alam atuh buahnya buah henteu teu nyaho urang mana di mana cicingna di mana dumukna guruna ditanya saat teu ngamejakeun rahasia cekna tuh engke bakal datang deui ka dieu cekna kumaha diperintah ku guru urang teu ka Palestina tapi urang Palestina nu ka dieu aya naon di Palestina teh aya Libanon terkenal lah Lubnan gunung Lubnan eta teu terlalu luhur didinya lah perkumpulan para aulia Allah sadunia setiap ayana naon kumpul nunggu perintah ti Gusti Allah lempetak perang Palestina kuari mun ku urang dijabarkeun loba keanehan-keanehan geus puguh bom-bom anu ditikrek-tikrekeun ku nu gaib berupa kuda lain hiji lain dua bom kapal gitu keneh nu diluncurkeun tanpa awak ditepak wae kitu ngaguling ragag bingungeun Yahudi aya deui ketika perang aya nu merehan bae korma jelema ti mana meureun datang aneh ketika perang kan lapar jol bae jelema lain make pakaian tentara make pakaian biasa mawa salipi kan salipi mah apa no teh urang saketi meureun teu mawa salipi ya enggak babagi korma deuk model atuh pada teh di Libanon mah di Palestina mah aneh dibabagi kunyana eta prajurit jeung tentara bingung jelema ti mana eta mawa korma muncul teu make pakaian tentara sedangkan teu bisa asup orang asing makadinya makanan ge sulit tapi nyara bisa ngababagi ke geus beres dibabagi caina sering saeutik di inuman kunyana ke eueuh deui deuk kumaha coba ieu mawa bener-bener bawa salipi ya mah kaneron gitu tah ya Allah ya Rabbi masalah kajen kuku mage mun lain urang saketi kajen kuku mage urang kadu merak eta atau kado hejo aneh kan anu di jero nu katutupan di terowongan eta teh kapan di barere kormana sapoe teh hiji jadi sabelah isuk-isuk sabelah deui jang sore di dalam bulan puasa jang buka setengah jang sahur setengah eta teh korma hiji geus dipersiapkeun sedengkeun cai makan eueuh cai mah teu dibere teu nginum makan hese keanehanana ketika hendeuk nginum eta batu-batu kalaluar cai teu diberitakeun ya ka urang leg-leg ku sia TV berita kos kitu aya teh eueuh ayo ku sia leg-legan teh TV HP nu aya cangcut malulu puguh di HP mah oh berita itu keanehan keadaan Palestina emang kumaha gitu Masya Allah
Oh, ketika aya nu ngahalangan eta teh mobil tank baja, jadi jalan teu bisa keluar. Ketika tankna berubah, keluarnya dianggap geus pararae. Lantaran sabulaneun sedengkeun dieu geus 40 poe. Begitu kalaluar kaget, asli apa ririwa? Nah, begitu ditanya asli, kok bisa kuat seperti eta lah. Jadi di jero guha teh aya nu merean korma, aya nu merean cai. Keanehan Palestina emang kumaha montok buki dahsyat bae ngalawan ka Israel teh. Lantaran naon? Orenganan teu kudu aya nu mere, teu kudu usaha ketika Allah kitu deuk mere melalui batu, melalui orang asing dan lain sebagainya. Per detik ieu masih kos kitu. Keur cara ricing ke lapar jol bae jelema lain orang Palestina, orang luar. Mantak cina banget nama orang Indonesia. Beneran aing masih seru sih. Banget deh orang Indonesia. Rupana orang Indonesia, pakaian orang Indonesia, merean. Nah, mantak di Palestina di ditu terkenal orang Indonesia. Orang Indonesia terkenal. Nah, orang Indonesia na orang mana? Nyaho ieu urang mana ieu urang Indonesia nu ngababagi korma nyana geus jauh nu bantah kayak urang Palestina ka dieu ge berarti kan teu sembarangan di ditu anu ngababagi korma beungeutna ieu kos urang Indonesia nyana ngobrol beureun di ditu. Oh minen ente di mana ente ternyata nyana teu bisa bahasa Arab saya mah ngaing meti kulon. Oh kulon ieu berarti sana ieu mah baduy ngaing-ngaing kieu mah meureun. Eueuh beritana seperti kieu eueuh beritana. Pernah aya nu merean roti segala rupa, sebelah sewang. Montak istimewa perang Palestina ku ari paling dahsyat. Terus serangan-seranganna luar biasa. Berita ka urang hanya separuh berita. Ternyata di itu aya orang Indonesia loba. Di Palestina orang Indonesia loba. Keur mejeunna deuk nembak kieu toh. Cek. Mencar gua aing nu nembakna. Bisa orang mana? Allah ngomong cenah. Atuh teu ngartieun bade itu Arab ieu Sunda. Iya tuh diantep gitu ayo geus. Tembak deuh kena. Tembak deuh kena. Geus beres bikin deui lep eueuh. Iya, kamodelan perang Palestina seperti kieu. Nu batak Amerika kewalahan layeuna, senjata beak, tentara Israel ge beak dikirim ka ditu teu daek perang. Mentalnya na gencetan senjata. Nu minta gencetan senjata kan Israel. Lain Palestina tertanda terdesak berarti. Orang Palestina mah deuk menang deuk eleh perang terus bae kan apa? Pokona aing mah perang menang eleh perang terus. Hari Israel targetnya kan menang, orang Palestina lain, eleh menang perang terus. Mana hese mah kos gitu mah. Hese mah kos gitu batu. Aing mah urusan perang menang atau eleh, penting perang terus. Masya Allah dinasehatan ku Mesir, ku Syria dan lain sebagainya. Teu bisa. Dek milu perang hayu, henteu nonton. Lain lalaga. Urang mah kuari berita teh anu dideuleunan nu parotongna, nu katembakna, teu nyaho di medan lagana kos kumaha sebab eta mah nu teu perang pan. Anu ditayangkeun mah nu teu perang atuh tah mah masyarakat leutik. Ye, cek otak urang ge kok geus kitu amat di medan lagana tuh coba sorot. Tayangkeun eueuh, nu disorot teh anu jelema hararees, nyusuan, atuh kos kitu mah ditayangkeun dada tuh pasti paeh. Ditembak ku boro-boro ku senjata ku pepletokan tepay. Nu di medan laga ku sia tah tayangkeun. Eueuh pan teu ditayangkeun. Je, kader batak tara renang we. Model segala ngaroko di Samsu. Menang di mana eta di Samsu? Lamun lain di Indonesia kan hese. Indonesia tuh kayak gitu. Intinya orang mana orang Indonesia ada teh orang. Wallahu alam. Kos gitulah kejadian seputar perang Palestina. Mantak ke ulah kaget beusin ke di dia anu dikirim ke Palestina. Ditunjuk ke kukulat. Berangkat sia. Ngan sasalaman we ka indung bapana nyaho teu balik deui bae geus pokona.
Tapi loba ieu nu geus daftar. Geus kula siap ke Kiai. Siap berani amat hutang gede jasa. Aing bandingan perang bae lah ka ditu. Aya deui kula daftar cenah Kiai. Kula emang pamajikan derek cicing di imah. Maning perang bae guys ka ditu. Jadi motif nu perang teh ka urang macam-macam nu gede hutang ditinggalkeun ku pamajikan, anu bobogohan diputuskeun. Tah frustasi ngaranna teh mah. Tapi nu jelas loba keanehan-keanehan lah seputar perang Palestina per detik ieu. Bahkan loba Yahudi nu asup Islam.